tilu istri goiriha salianti Siti Robi'ah ayat tilu diri istrinya wakanat di kabuktosan ya Siti saha Robi'atu Siti Robi'ah hadihi anu ieu musabihu fi ahli Sam musabihu nyaruaan ya Siti Robi'ah fi ahli Sam ka ahli Sam Robi'at al-Adawiyah bil Basra ka Siti Robi'ah al-Adawiyah bil Basra anu aya di Basra di Irak di mati Sam sami-sami namina Robi'ah Siti Robi'ah sami-sami dua-duanya istri anu soleh wa kanat min kabuktosan Siti Robi'ah ay Robi'atu hadihi tegasna Siti Robi'ah anu ahli Sam tidak karena dimana kabuktosan ba'da sholatil isya beres netepan isya tato yabat sok nganggo sesengitan Siti Robi'ah ay istakmalat tegasna nganggo Siti Robi'ah hatiba karena disasuni Siti Robi'ah lamun tos beres netepan isya sok nganggo sesengitan cukup walaupun pakaian tidur wala bisa jeung sok nganggo Siti Robi'ah siabaha angguanana ailatil mubasar tegasna angguan pikeun kesenangan mubasarah supaya nimbulkeun gairah kabina berkaroge disebut teh mubasarah teh dina televisi mah aya siaran langsung live Siti Robi'ah teh namun wengi aya karoge dia berdandan kemudian memakai waktunya wangi sebaik-baik penampilan supaya suaminya tertarik wa atat din datang Siti Robi'ah ila firosihi karena tempat tidur Syekh Ahmad ayu Syekh Ahmad tegasna tempat bobokna Syekh Ahmad terus terus namun sesunyitan mau acukan menambah kecantikan anak Siti Robi'ah pakolat teras nyarios Siti Robi'ah alal kakha jatun fi nafsi bil mubasyarah amma Siti Robi'ah nawiskeun dirina ka Syekh Ahmad ala kakha jatun nah tetep kanggo anjeun aya kapriyogian fi nafsi ti diri kaula bil mubasyarah pikeun hubungan amla kana tidu teh cek urang mah kang aya kapriyogian teh sareng-sareng abdi dina ieu wengi bisi akang hoyong temani di rencana paling kanat maka lamun kabuktosan lahu tetep ka Syekh Ahmad hajatun ayat kapriyogian Syekh Ahmad ngaraos hoyong di rencangan bobo sareng Siti Robi'ah nya sare baru kanat maka bukti Siti Robi'ah ma'ahu sareng Syekh Ahmad bareng sare takasur ila ayyar dia dugi kapuas ya Syekh Ahmad anha di Siti Robi'ah sepuas hati na Syekh Ahmad saparantosna campur gaul suami istri wa illa maka lamun henteu priyogi wa illa maka lamun henteu takun kabuktosan lahu ka Syekh Ahmad hajatun kapriyogian hajat sakwatiyah kapriyogian anu bersifat libido seksual lamun we Siti Robi'ah nawiskeun diri ka Syekh Ahmad kapriyogi di sarana najaat teras ngalaanan Siti Robi'ah sia bahakan angwana
allati kanat anu kabuktosan alaiha ka Siti Robiah wahia ari eta anggoan sok dianggo sareng Syekh Ahmad abkhorus siabi kang sae-saena anggoan wala bisa teras nganggo Siti Robiah siaban ahor anggoan anu sejen lil ibadah pikeun ibadah upami dina hiji wengi Siti Robiah jadi priyogikeun ku Syekh Ahmad Syekh Ahmad oge sibuk ibadah Siti Robiah saparantos nawiskeun diri bisi priyogi Syekh Ahmad di rencangan namun henteu priyogi di rencangan Siti Robiah kembali ke kamarna terus nalaan deui anggoanan wanta sobat sareng tetep Siti Robiah aya sabatat tegesna tetep Siti Robiah di musholla di tempat salatna Siti Robiah hatta tusbiha dugi ka waktu subuh anjeunna lamun tadi priyogikeun ku carogena dina eta wengi ngalaan acukna teras digentos ku pakaian ibadahna anjeunna salat ibadah pikir dugi ka subuh eta dulu tegasna dugi ka asup isobah dina waktu subuh itu dina hikayatna hiji istri anu layak diteladani dina khidmah kacaroge jeung ibadah ka Allah wa kanat ing kabuktosan Siti Robiah hiya tegasna Siti Robiah ay Robiah tun bintu Ismail tegasna Siti Robiah putrina Ismail daat ngajakan Siti Robiah ibna Abil Hawari pikeun ka ibnu Abil Hawari ila tajawuj kana nikah ka Siti Robiah ila tajawuji kana nikah biha ka Siti Robiah Siti Robiah asamnya teh memang menawarkan diri ka Syekh Ahmad ibni Abil Hawari anggo ditikah ku Syekh Ahmad alasanana li annahu karena saya sunah kalakuan Aisyah tegasna kalakuan karena buktos lahaka Siti Robiah ay Robiah tin tegasna ka Siti Robiah jaujun caroge qoblahu samemehna Syekh Ahmad ay Ahmad ibnu Abil Hawari tegasna sateu acan ka Syekh Ahmad ibnu Abil Hawari itu Siti Robiah teh gadisna nama nikah heula ka pamegat sejen sadeacan ka Syekh Ahmad saparantos caroge nu pertama ngantun teh Siti Robiah najakan ka Syekh Ahmad nawiskeun diri kanggo ditikah ku Syekh Ahmad ibni Abil Hawari pamata maka ngantunkeun caroge na Siti Robiah ayi jaujul awal tegasna suami anu kahiji anha di Siti Robiah ay Robiah tegasna Siti Robiah wa warisat jeung nampi warisan Siti Robiah minhu di carogena anu kahiji ayi jauhi tegasna carogena malan jajilan malan kalawan harta jajilan anu seueur Siti Robiah kagungan warisan anu seueur di caroge ti payun anu pupus Parodat maka ngarepkeun Siti Robiah aya Robiah tegasna Siti Robiah mini bani Abil Hawari fi ibni Abil Hawari ayata sodda kana mayun ya Imam Ahmad ayata wajah tegasna mayun Imam Ahmad li infaqi dalikal mal li infaqi pikeun nganapakahkeun dalikal mal eta harta ala ahli din ka ahli agama wal khairi jeung ahli kasayan Siti Robiah gaduh maksa hoyong ditikah ku Syekh Ahmad teh supados harta peninggalan carogena anu dipayun bisa dimanfaatkeun ku Syekh Ahmad kanggo infak
atas nami carogena antipan ka ahli-ahli agama oge ahli-ahli kasaya tiit amin nah bentukna kakuangan wanamini minta jabakna li'anna rojula anu jadi alasan karena saestuna lalaki alfaku leuwih pantes ai aslahu tegesna leuwih pantes lidarika pikeun nganapakahkeun aya infak tegesna nganapakahkeun hariku pamodekna dipaparinkeun anak deui teh leuwih pantes tapi lamun tu istri mah na infak harta teh bisi aya fitnah ya di mana hartana gitu kan sebab istri kan sifatnya teh nampi disalahkan bisa aya kesan ke istri teh meuli ka lalaki harina ini ngare duit mah engke tapi lamun dipaparinkeun harta teh ku lalaki ahli agama anu sami ngal aya perparosana naon da boga lalaki mah hak kasolu berhak naon ngainfakeun aya infak wal mar'atu ari istri aqwamu leuwih adil ai aqdalu tegasna langkung adil bihi kalawan nganapakahkeun ai bidzalikal infak tegasna kalawan eta nganapakahkeun istri kan langkung adil dina ngainfakkeun ngamanfaatkeun palidarika dina sabab eta tujuan ayil gordi tegesna tujuan al-madhuri anu disebatkeun da'athu maka ngajakan Siti Robi'ah ka Syekh Ahmad Ibnil Hawari di ayat tajawaja supados nikah ieu Syekh Ahmad biha ka Siti Robi'ah latar belakang kersa dinikah ku Syekh Ahmad ke Siti Robi'ah sanes karena Siti Robi'ah menginginkan harta Syekh Ahmad sanes tipe wanita matek mengharapkan kekayaan sanes memang tinuti payung ge tos cukup kamu Siti Robi'ah melebihi apa yang akan diterima di Syekh Ahmad namun Siti Robi'ah teu hoyong anjeunna bersenang-senang dengan harta peninggalan suami justru harta peninggalan suami hoyong langkung manfaat kamu mengantunkeun sifat Siti Robi'ah asalnya jadi nikah teh kamu ngajaga agama Siti Robi'ah da boga caroge melaskeun kasaya suami nepi payu jadi sanes bade melupakan sanes bade bersenang-senang ketika suami meninggal sanes memang hoyong nasorukeun memanfaatkeun nyodapokeun dina jalan nu dipitakeun ku Gusti sanes istri anu pituna daek dikawin ku aki-aki karena memang beunghar kayak geus maot aki-akina eta istri bakal bersenang-senang dengan harta peninggalannya sanes kadinya ikut Siti Robi'ah sanes ikut karena seueur oge istri anu memang tujuan nikah teh hayang eta hayang warisan pedah beunghar kalaki rahmatullahi ari rahmatna Allah alaihi ma muga tetep ka Siti Robi'ah sareng ka Imam Ahmad entah ka Syekh Ahmad Syekh Ahmad dimanfaatkan jadi Syekh Ahmad dia posisi nanti sanes bade bersenang-senang dengan harta peninggalan suami nu pertama nanti Siti Robi'ah sami pisan-pisan kawasku jadi aya kesan hoyong ngamanfaatkeun kana kekayaan wakana jeung kabuktosan Ahmadu Syekh Ahmad awalan ngawitanana kariha teu hoyong atajawuja kana nikah lama khotobatku dina waktos ngajakan dina waktos ngalamar ka Imam Ahmad saha Robi'ah Siti Robi'ah lima kana karena kabuktosanana fihi tetep di Imam Ahmad minal ibadati tina ibadah Imam Ahmad oge Ahmad ibn Abi Hawari teh
alimun ngawitan nikah kasih Robiah tidak anjeuna ahli sibuk ibadah ka Gusti Allah kahariwang anjeuna sieun lamun ibadah lamun nikah teh ibadah jadi tertinggal sieun kitu. Jadi untuk hari pun dan meskipun laki-laki anu melihat harta ka istri mata itu alim malahan sebab lamun seueur nikah hiji istri anu beunghar engke bakal kesana Siti Ahmad nyalindung ka gelung hayang dibiayaan ku pamajikan anu kadua bakal capek damel ari beunghar maka engke cul ibadah ka Allah. Maka ketika diajak nikah ku istri beunghar teh Syekh Ahmad untuk ujung-ujung terus. Waqala teras nyarios Imam Ahmad lah ka Siti Robiah, wallahi mali himmatun fil nisa. Wallahi demi Allah mali berayat terkaula himmatun tujuan fil nisa ka istri. Cek urang ada akan hoyong ka istri hayang kawin disugli karena katungkulna kaula dihali ku tingkah kaula kosong setia we cenah abdi. Pakola makanya Rio Siti Robiah ini la asbolu bihali minta ini sanyana kaula la asbolu eta katungkul kaula dihali ketingkah kaula minta tibatan anjir wa mali bintu ayat pikeun kuring sahwatu sahwat kalau Siti Robiah oge dibales boro-boro anjir mu ka awewe da kuring oge najan awewe lain awewe beda atil geus mau salaki sanes Siti Robiah kuring oge lain awewe anu harap supaya kaula teh cinta atau gila sek gila birahi kalau laki itu pilih Siti Robiah ge sama sa emutan sampai bukan orang yang menomor satukan seks sebagai tujuan nikah tapi hoyong ninggalikeun syukur karena rezeki nikmat anu katampi gitu. Wa mali sahwatu kaula ya lain awewe akeun hayang-hayang kuring kalalaki teu boga sahwat kalau kitu saur Siti Robiah kaula ngajak ka anjeun nikah teh lakin buristu malan jajilan walakin buristu tetapi tos di nampi waris kaula malan jajilan harta anu seueur min jauhi kisalaki abdi kisalaki kaula ngan eta cenah kaula mah salaki ninggalkeun harta loba pak arod tu maka ngarepkeun kaula antun pikohu supaya nganapakahkeun anjeun kana eta harta ala ikhwanika kadulur-dulur anjeun ieu cenah kaula loba harta manfaatkeun ku anjeun kadulur-dulur anjeun wa a'rofu jeung nyaho kaula bika ka anjeun as-solihin kana kasolehan anjeun kaula mangarepkeun ka anjeun adalah anjeun we jalma soleh sugan harta salaki kuring leuwih heula dimanfaatkeun ku jalmi soleh mah teu saperti ku jalmi ahli maksiat sok we dipatkeun harta salaki kuring leuwih heula butuh harta di anjing kalau Siti Robiah agama tuang juga maka ulah tetap warisan di payung itu tujuan nikah Siti Robiah misalnya karena tujuan mencari kekayaan guna laki tapi niat ibadah sasaran ibadah kalau Gusti Allah melalui pernikahan supaya kuno maka bukti li tetap ke kaula thoriqun ilallahi ta'ala sing jadi jalan ke Allah Ta'ala. Pakola makanya rios Imam Ahmad atas takdana ustad Syekh Ahmad namun gitu motivasi anjir nikah ka kaula teh lain karena kaula rek digawekeun rek sinang ngurus harta maneh nepi kacul ibadah
tina naon tina kaulah bebejalah ka guru Syekh Ahmad atas dana ustad saya cenaranya Rasulullah ka guru kuring Paroja terus angkat ya Syekh Ahmad bila Abi Sulaiman Ad-Daroni ka Abi Sulaiman Ad-Daroni guruna Imam Ahmad Kola nyarios Imam Ahmad wakana jeung kabuktosan guru kaula yanhani ngalarang guru kaula anit tajawudi tina nikah tina kawin wa yaqulu jeung nyarios guruna ma tajawwaja ahadun min ashabihi illa ta'ayyar terus Habib Sulaiman guruna Imam Ahmad entong kawin ma tajawaja ahadun min ashabi ma tajawaja tepati-pati kawin ahadun hiji jalma min ashabi di sahabat kaula illa ta'ayyar angin jadi wirang jadi celak jadi ta'ahad kalama sami'a tapi dina waktos mukti saha Abu Sulaiman guru na Imam Ahmad kalamah kana cariosan Siti Robiah tapi saparan terusna Imam Ahmad ngadudikeun alasan Siti Robiah hoyong ditikah ku Syekh Ahmad guru na Syekh Ahmad Abu Sulaiman teh qala ras nyarios libni Abil Hawari ka Imam Ahmad bin Hawari tajawwad biha tajawad teknikah anjing bihadi eta istri an kitu mah fa innaha waliyatun eta istri saya cenah kalabat walina Allah istri anu kalabat waliullah teh istri anu nikah semata-mata ingin menjadikan itu sarana ibadah ane sarana ninggalkeun bakti ka Gusti Allah sesueuna nikah jadi cekcok jadi pasea di rumah tangga seueur alasan pasea mungkin karena kekurangan ekonomi kesulitan ekonomi karena tidak mampu sabar menghadapi perjalanan rumah tangga seueur menjadi faktor sehat mari ajak ku Siti Robiah nikah dasarnya sebagai halangan ibadah Syekh Ahmad ka Allah da Siti Robiah oke sudah sakedih we ngajadikeun Syekh Ahmad itu sebagai pelampiasan birahi anu teu pisan-pisan sanes eta tujuan nikah sanes bade ngumbar nafsu ngalajur syahwat tapi ngajadikeun nikah sarana taat ka Allah dengan rezeki anu dipilih misalnya sebagai Syekh Ahmad itu orang damel di Siti Robiah disundrung-sundrung cita usaha aneh nya kitu deui Syekh Ahmad oke untuk mandang Siti Robiah sebagai wanita yang berharap diberi pun jadi taroge yang dinafkahan di taroge dah geus gaduh tinu ti payin geus moal seket gitu maka guruna Syekh Ahmad Ibnul Hawari nyaeta Abu Sulaiman ngawilian Syekh Ahmad nikah padahal Syekh Ahmad teh tos teu hoyong ka istriku tos nikmat ibadah ka Allah tapi kumargi diajak ku eta istri kitu motivasi dina nikah misi dina nikah lillahi ta'ala karena Allah maka guruna miwarang nikah ka eta istri tah eta cenah istri wali istri anu kalebat anu soleh anu biasa nulungan kana ibadah ka Gusti Allah wa akhbaru nisa'i ari pirang-pirang cariosan istri-istri as-solihati anu saroleh di zaman salafi di zaman kapungkur ayil mutaqaddimin tegasna ti para ulama mutaqaddimin min amsali dalika tina pirang-pirang contohna eta pirang-pirang istri anu soleh kasiratun suur istri-istri saroleh di zaman baheula oge kita pengen digambarkeun istri teh baheula jeung kiwari teh sarua awewe mati baheula
jeung ketika iraha oge gitu we awewe makan durian misalnya panggil gitu terus adayana istri motivasina hoyong capek ku dunia hoyong mewah-mewah senang-senang ku dunia terus adayana istri gitu istri anu saloreh motivasina dina ibadah ka Allah lamun jana aya istri anu dicarios dengan harta we misalnya nyakan mungkin karena psikologis anu katampi hiji atau awewe dengan kahitaan karena naon anu aya di batu sehingga bersyukur karena rezeki nu katampi dapat dipenjong ke batu mah aya istri anu kitu aya istri anu damel sakieu rezeki kanggo abdi ti Gusti manehna syukur ka Allah senang aya nyenangkeun diri ku rezeki saaya-aya tapi aya anu gelisah wae sieun ya salaki tegawe salaki berusaha kan itu psikologis istri karena latar belakang pendidikan mungkin aya istri anu gengsi maknya abdi sarjana tapi bukan nasib pak lalaki untuk usaha dari lulusan SD atau SMP kan bisa gengsi karena pendidikan eta istri nikah jeung cahanakeun maneh aya anu mungkin istrina di keluarga belum yang nikah anu biasa-biasa gengsi aya mungkin aya anu teu kitu ibadah memenuhi sareng saha we penting pameget anu kersa bertanggung jawab kan biasa wae ditanggung jadi latar belakang istri nikah betul motivasi anu betul kepengen gaduh anggapan istri teh sarua tapi beda istri teh nu ngabedakeun manehna jeung istri anu sejen mungkin karena dasar agamana contoh ti ibu ramahna mungkin oge pengaruh di babaturanana lingkunganana pengaruh anu mungkin dari sabab eta istri jadi istri anu siap menghadapi kenyataan hidup bari sederhana karena kisah ayah-ayah. Hukmiyah